aing teu pernah teu neuleukeun ka sia sugan sadetik aing teu neuleukeun teu pernah aing teu pernah teu nyaho ka sia sugan sadetik aing teu nyaho ka sia aing teu pernah teu ngadengekeun ka sia sugan sadetik aing teu ngadengekeun ka sia eueuh antara Allah jeung urang mah ngan urangna ka Allah na naon tah nu urang ketika Allah neuleukeun ka urang teh Allah mah terus teu pernah teu neuleukeun urang di gunung Allah neuleukeun urang di leuweung Allah neuleukeun urang di laut Allah neuleukeun urang di kota Allah neuleukeun urang di lembur Allah neuleukeun nantung diuk Allah neuleukeun kok urangna jarak antara urang jeung Allah antara urang jeung Allah ketika urang titah boga rasa dideuleukeun ku Allah kahalangan lah ku mio kahalangan lah ku si sarwiti kehalangan lah ku mobil kehalangan ku perusahaan antara urang jeung Allah urang kehalangan ku dunia jeung ku makhluk eta lah nu kudu dipicinan supaya Allah neuleukeun ka urang ge asa neuleuh ka Allah